Selamat datang di episode 39. Selamat menyaksikan. Kunaon atuh Butet bisa nepi ka di seuselan ku Aojak? Aojak teh nyangka Utet ngarokok. Nya antos satu Utet tong sedih wae. Entos Utet mah tong sedihnya, ya. Utet. Ya. Marmilariana nu sae. Hantang. Araja. Araja. Tuy. Wati. Nuju naon Wati? Bade amang Wati mah. Heeh. Eta teh tas di mana? Tuh tulis dawet. Tadi anti sekolah teu? Nah sekolah tuh, maunya wentu mah. Alah, sahur oyok tadinya. Cenah anti teh teu dugi ka sakola. Tuk sah, ngoyong-ngoyong meureun soyok mah. Di, teu sakolanya. Teu sakola. Bener sekolah. Ah, carioskeun akamana. Entong atuh Wati entong. Carioskeun we Wati, carioskeun we. Ati. Naon? Ngenes ya. Emang. Halimnya. Hiji ewang. Halim Wati mah. Entong Wati entong. Ngeunah ya. Entong. Ngeunah. Halim. Entong Wati entong entong entong. Carioskeun deh. Heeh. Ke bae carioskeun. Nah. Entong jajan dia. Ngeunah hiji ewang ya. Tuh. Ini tuh. Ngeunah. Ah, naon? Ngeunah hiji ewang bae jeung jajan tuh. Ya entos atuh. Awas ya, tong dibejakeun. Heeh. Ah, carioskeun ah Umar. Hayang atuh Wati. Har, Umar. Geuning ke Umar. Ngeunah. Ngeunah? Ngeunah. Aja sehat? Damang, Pak. Pak. Arul rek kasih intinya, Pak. Aya naon? Kan biar Arul teu sakola. Jadi tinggalan diajar rek naroskeun ka si Entuy. Leres eta teh? Leres, Pak. Nya, Jang. Bapak teh kan nyaah pisan ka Ujangnya. Kasieunan anakna karugrag deui. Ai gadag gidig bisa berencangkaan batur mah nya. Di sakola teu bisa. Da Arul mah tos damang, Pak. Tos damangnya. Leres tos damang. Nya ari tujuanana bener mah Jung sing pinter sing cerdas. Ari leres mah Jung atuh. Hati-hatinya. Ya, Pak. Tapi benernya belajarnya. Bener, Pak. Jung sing pinter, sing cerdas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hansip pangkan lainnya mah esna. Bismillahirrahmanirrahim. Tas laminya teh amang iya. Fatima jago. Jago Fatima. Ya, ih, tuh kan, tuh menang Mar. Ya, menang. Yeay, berarti jagoan sama di. Oh, lasut. Gantian Mar, meren. Dia. Hah, geuning tos teu aya caina. Si ojek mana sih? Barudak pilihan ke mana? Tadi masuk ojek malah balik ke lagi. Baju. Kan tadi KBG balik. Heuh kan urang balik si ojek mana mau balik ke lah tadi balik. Mau balik ganti baju lah. Urang buru-buru ganti baju. Hayang ulin. Ya Arul. Yuk. Rul. Mana? Cenah gering. Gering emang gering urang tadi. Gering bisa lelompangan. Udah bosen yok, urang di imah wae teh. Bener teman gering. Bener yok. Mana? Hareeng teu? Hareeng teu. Di heueuh hareeng. Kan. Patut percaya. Tapi dah anggur dah mana diapakeun. Heeh. Diapakeun? Ya, urang tadi ngadeng di soyok. Sama yok, bapak urang geus eta nyeun surat. Dipapekeun ka si entu isuk. Bener lu diapakeun? Heueuh dah si entu nya teu nepi ka sekolah. Urang ningali pas si entu jeung si ojak di saung. Meureun diapakeun urang? Ya heueuh, mana duaan diapakeun? Si entu mah kitu da. Bolohnya batur geuning diapakeun. Mereka jelema kos kitu mana mah. Eta si entu. Nanya aduh. Naon mana tuh? Nah, surat urang ku nanti ditepikeun. Heeh. Segera si ojak. Mana mah geuning ka batur-baturnya geus salah masalah mana entuy. Emang heuh si ojak kan ngajakan teu eta teu sakola. Bapak urang nu merekeun surat ge ka mana ini? Batur ya, aing mu ese ya. Mun seru. Bu, nya urang keur gering deh. Ah, mana mah ngaja tuh merekeun es ame urang gering deui ya. Gandeng lah mareneh, embung mah jang urang. Jeung urang oge tuh. Entuy mana ngomong ke ka guru entuy. Urang-urang. Ka urang-urang non emang mana di? Ngomong mana ke ka guru entuy. Haus yok hayang atuh yok. Hayang tuh yok. Mana sih atuh? Yok hayang tuh. Nah, oh, kilat tuh nya. Salah mana eta? Nah, yok. Hah? Itu lembur mana sih? Asa eta masih saha? Si Tona eta mah. Nah, ka lembur urang. Oh. Nu lembur eta teh lain. Mawa bola. Ah, main bola di lapang juga nama. Sawahna keur dibota. Aduh, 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 aduh. Nyanyautan kieu, aduh nyeri huntu ya. Gusti Agung. Sok baku aing nyeri huntu kieu teh ka. Segala karasa. Murah naon atuh tadi teh teh. Sing sarelap kieu. Dahar encan kieu nya. Ah, abdi kudu beuteung. Urang bareng teh. Kaya naon ieu? Sesa euy. Ranginang. Di badag kieu. Kop kanu rangu. Karasa nyeri huntu teh. Nyelap juga namanya. Lagi minuman segannya. Panas sih ngebul saya teh. Ah. Gusti nu agung. Dasar aing sakit-aki mah. Segala karasa naon-naon oge. Pugurarieu til nyeri cangkeng. Digelehekeun heula ieu mah. Hanya akal murah ranginang aing aduh. Aduh. Aduh, kudu kumaha ieu. Oh, bener euy ngaporong teh. Halus ya. Halus. Dulu eta. Loba-loba teuing bajuna dina karanjang. Bae atuh. Ade asup-asupkeun teu dibeli. Yang arek atuh, yang semoga duit dibeli. Tih, eta teh karanjang paranti balanja, lain wadah runtah. Heueuh atuh arek tenang, teu dibeli. Bener ya. Bener. Tah kitu atuh alus. Anu tos ngalebetkeun acikna kana karanjang, tong hilap dipesernya. Hayu burukeun dipeser, tong disimpen hungkul. Balik sia ha. Asupkeun ke karanjang teh jang balanja, lain jang wadah runtah. Meuli sia teh Semar. Ah, Wati. Iya, apa atas meser? Tuh, nu can meser mah tuh. Eta. Heuh. Woi. Naon? Naon mana di kampung urang? Datang-datang peporongos urang mah geus diisuk di dieu. Ya iya kampung urang. Urang main bola geus diisuk di dieu. Ya seru. Mana nu karek datang mah eh? Ya mana ulin we di kampung mana sorangan. Heuh, lapangan di kampung urang digabuhan di jeung kebon. Sabodo. Iya. Nyang, geus atuh hayu ngadu. Ayo. Entong ya. Sok panin teu ngadu. Ngadu ngadu. Bae naon marane sieun. Sok, ayo ayeuna rek kumaha hayangna ngadu. Ayo. Sok. Eta barudak teh. Pantesan di teh eueuh. Rul, yok, tuh Iwan. Mana ka mana eh? Ajak-ajakan ngadu hayu arek mah ngadu teh. Ayo. Ayo. Wani wani wani. Sok. Aduh main bola euy. Ayo no sagala sieun urang jeung mana. Sabaraha urang ngitung coba. Kela kela kela. Urang limaan, mana eta lobaan. Nya urang minta 2 orang atuh. Sok milih jak, mana hayangan mana? Tah eta tah nu galing. Siga si Lopi. Eh mana hayang kieu deui nyieu ka urang. Hiji deui kela. Antong eta mah gendut, lompatna laun. Tah maneh we nu leutik. Urang. Heuh hayu burukeun. Hayu burukeun mana bola maneh? Awas. Jak atuh jak, lompat jak. Yok, yok, yok. Hei, Iwan. Ayo, apa dong? Wan, Wan, Wan. Tengah, Wan, tengah. Woi, bodoh oi. Harap. Jak, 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 jak. Wan, Wan. Hei. Harap dia. Hei, hei. Wan, Wan. Oi, oi. Hei. Dawat, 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 cing tahu dawat. Eh, urang naon eh? Dawat ya eta jiga nu bangun nyeri huntu. Ah, diubar ka dia sekalian bro ya. Dah. Lah ngaksaan ya. Yakin cager lah ya mah 100% obatna ge. Urang naon itu deh. Da ieu dawatna mah seep tinggal cincau-na. Cincau. Heeh. Tanyakeun we hiji mah lah. Hiji. Heeh, ubar ieu mah da. Ubarnya. Heeh. Sugan we mudah-mudahan atuh. Mudah-mudahan lah. Diberi cincau mah biasana mah sok cager lamun tos ieu mah. Kemana wae ngider teh? Biasa wae ngaprak emang. Ngaprak. Puteran ka desa mana gitu. Kebon meureunnya. Kebon. Sugan aya nu meulina di kebon. Loba tuh ngarebon. Cing amis kadenya. Amis digulaan ieu mah. Halus. Oke naon eta? Es di es. Oh, di esan. Ieu pan ubarna mah. Heeh. Ubarnya huntu itu ya. Oh, halus atuh. Isi suannya? Nya tuh meh amis. Amis. Senokan sedotan. Senokan we lah. Senokan we. Bari. Si kasaan. Urang galokeun heula ieu. Halus si cager we lah. Mudah-mudahan atuh nya. Allah Karim. Allah. Yo, balik setedagang teh. Majar mah ubar nyeri huntu ka kami kinya nyautan ieu huntu urang. Juga ngambek reuas deh kah. Da eta maneh ka dagang ka dieu atuh. Jadi we urang hayang. Urang mah tadi ge ngadenge gagauran di dinya aya sugan teh naon, sugan teh kagoroan. Da urang mah lain rek meuli. Terus rek naon? Ngasaan hungkul. Ah, ngasaan hungkul emangna. Buka duit. Ah. Beak pake meuli ieu koyo nyeta duit teh. Sagala nyeri huntu hayang es tuh dage. Batu nganyuk lah. Ya pepanggih. Ah, nyeri huntu tong sok hayang es rupa-rupa lah. Ah, terbalik ya. Tahu eta bako tah laharan tah bako. Aduh aduh aduh. Terbalik sia soleh. Yok, Rul. Nu bener nya, maneh tah duaan tiluan jeung si Entuy, baik nya. Wan, maneh maju jeung urang di hareup heuh. Maneh mah leutik ieu. Babari punggawa pengkolna. Urang di hareup. Maneh oge kade, kiperna nu baleg. Ku aing mun butut awas ya. Balik sekolah SMP, ku aing dicegat sia. Urang nyaho maneh sekolah di mana. Tah maneh oge sarua. Awas ya maneh main goreng. Di baik we maneh mah di tukang. Ku aing mun goreng awas ya. Balik ngaji ku urang di dagoan. Hayang balik bareng ku urang. Ayo buru main. Ayo. Sok bagi-bagi baru hasil ayo. Yo yo semangat. Ayo tuh. Ah, jadikeun tan eleh tah. Tahan tentu atuh. Tahan tentu. Bagi lu. Kan mana nak? Mundur, mundur, mundur. Mang, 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 mang. Wan, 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 wan. Bro. Woi. Aing ngumpul. Aing teh Tuh, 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 tuh. Hoi. Ya. Tengah ya. Nah, eta mah licik ah, hese asupna gawangna tinggali. Nyaan, eta mah tuh aya nae kuncenan buukna tuh nu jiga mie koneng. Koneng mana tingali atuh di mana aya hodaman itu tingali. Tuh tingali. Nang orang-orang mana keriting? Mana sakura? Keriting mana eta? Uta. Tah aing adu deui ayo. Ayo tuh. Eleh mah eleh. Ayo lanjut lanjut. Ayo lanjut deui. Ayo. Toi, toi. Wan, toi. Jak, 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 jak. Terus, jak, jak. Jak. Siap, siap. Di gawangna dilotikeun. Ya, lihat. Mas, ayo langsung. Ayo langsung. Yok yok yok. Woi. Rokot woi. Tuy. Ah. Tuh tuy. Asup. Asup. Ah. Asup. Langsung Licik saya itu mah gawangna dileutikan. Ngaleutikan tinggal itu. Hei, licik tah mah gawangna ngaleutikan. Tinggal atuh gede itu mah. Ayo tuh main deui atuh ayo. Wani main deui. Ayo wani tuh. Ayo. Eling eling umat muslim li muslimat, hayu urang salat berjamaah maghrib, estu kewajiban keur urang di dunya kanggo pibeukeuleuh jaga di akhirat. Eling umat muslim li muslimat, hayu urang salat berjamaah maghrib, estu kewajiban urang di dunya. Aduh. Bagian ada nih. Buru ah. Heula anak. Astagfirullahaladzim, tetap gerak barudak. Lain mah gerak ngaraji ka kaheureuy wae. Nyeri huntu aing mah. Barudak bubar, bubar, bubar woi, bubar. Wow, entos heula nya. Pokona sampai jumpa di episode berikutnya.